8 juta. Belikan kebon. Halus, tanu kieu urang lamun sok paleunghar. Untung anak sia can gede. Lamun geus gede anak sia 8 juta pakai uang muka ka motor tah. Geus pake meuli kebon. Ayeuna di kebonan mangu. Geus sabaraha taun. Geus kudu gagah kieu tukang mangu. Asli mati ku sorangan anjeun. 82 enggak mangu ayeuna 18 tahun 28 tahun. Kirare kawinkeun atos. Kawin ke naon? Anu cikal. Lain mangu 22 tahun teh kawin teh pisan. 22 tahun. Umurna? Geus anakan sabaraha kilo sakali panen? Satangkana rata-rata sabok. Samobil hok? Sabok. Kontainer wadah mangu. Anu koneng leut. Koneng. Heeh, sakurang mamawa jeung nu beureum. Sakitu, sabaraha kilo teh 10 kilo 30 kilo teh sina? 30 lah rata-rata. 30, 30 kilo sakilona. Sabaraha ieu na jual? Jualna teh 8.000 10.000 res teh. Res teh. Terus? Ya aya usur. Ayeuna ngajual sabaraha ieuna? 10.000. 10.000. Ngajual ka? Iya, tak pembeli gitu. Tak pembeli, tak pembeli. Nanti aku ke mana ke Ibu Bupati 30. Sama kul. Heeh, itu pembeli teh eta. Eta pembeli teh eta ngeunah nu jadi tukang meulian mamelakeun teu. Bati langsung akan 18 tahun. Mantake kudu dihargaan tukang tani teh. Heeh. Engke mah kudu aya subsidi pembelian tanah. Engke mah tukang tani teh. Heeh. Terus, gas. Ayeuna nanti nu 18 sabatangkal? 18. Menang duit seberapa? Jujur. Jujurnya pengin 5 juta mah. Menang 5 juta. Kayaknya berkah 5 juta ge, heh. Bisa kene udud gudang garam. Sabulan sabaraha bungkus? Sapoe sabaraha bungkus? Sabungkus sapoe sapeuting. Sabungkus sapoe sahargana? 14.000. 14.000. Beas, ieu tah. Petani mah asupna 7 keajaiban dunia. Harga mangu 5 juta sakali panen udah di gudang garam unggal poy budak sakola ajaib akang mah anus jadi menang 5 juta nges menang na kaos duit na dikumpul penes jeng naon pake beli papan jengan dengan lomari masa jauh-jauh atau di rumah ngeri ke lomari ke kurang ngeri ke rumah kebon deh jangan tahu pun 5 juta mungkin pak banyak bisa nuntuk gade sugan bangku nu sejer kan soalnya nuat gade wah ribet nih mbak yang pariba mariba beli lomari beli papan jeneng lomari kunaon yang lomari ayat naon kudu di lomari yang senang oh dijual dari halus ya beli papan jadi ayat nanti merangkat tukang kayu tukang mebel di teras, tukang mebel alit-alitan. Nah, urang lemur teh iya hirupna lain tinu mangu wae. Mangu dibeli papan, papan dijenkan lemari, lemari na pesenan. Pesenan. Geus dibayar. Atas pamanyor nampi sabaraha? Aya nu sa 800 anu 1 juta. Jadi ayeuna teh kudu nyieunan lemari we nya. Nuhun. Heeh. Mun naprokna tembok naon kitchen. Kitchen set. Rupa-rupa pokoknya lu ngaprok ke etaka hanya pake kitchen segala kitchen rupa-rupa wek kucan kita memang ngaprok ke etaka bener etaka nanti barat sok dibabanyut ka dio kucan kitchen teh cocok jeung bahasa namanya urang kira pedes kitchen gitu mah sok mun disunakeun naon kitchen set naon teh koropak wadah ngaprok ke tembok wadah napok na tembok itu kudu kitchen set produk urang apa kitchen itu tak ayana supaya abah maju dinas-dinas teknis lamun nyen kitchen set di kantor na tong ngeli toko di Bandung iya berdaya ke minta kumaha cenacara na bere kainan alus
Nah terus itu jadi alusan. Ngerti? Pak Bejan, Pak Bung, kamu nyen lomari di sekolah, kan dia pesen atau diproyekkan? Mega bikin nyetekan lomari. Oh, terus? Kuping. Masa bapak sama si kamu kan dia abita di salin berusuhan. Iya, suban teh mau ngunang rezeki. Amin. Oh, kalau pun mere dua mah kurang pas ku pade barkah tambah 2 juta deui. Tuh aya. Geus jagoan ini aya duit mah tenang. Hasil papi kita kicing heula. Pas 4 juta tah hampir sarua jeung ladang mangu. Hampir. Engke ku padirjen dibere 2 juta deh, jadi 6 juta. Ladang festival mangge. Modalkeun jeungan parabot rumah tangga di antarana nyen lomari. Jadi urang nu kreatif teh kieu anakna ajarkeun hirup kreatif dia. Ngajahit putra mah sareng ngiringan karena lomari omah. Alah, ngajahit naon? Ngajahit papakean aja naon? Ada mulan aina nuju ada mau osis. Baju pesenan. Pesenan SMP ieu, Pak. Oh, SMP tuh. Aja dana aspirasina ka dieu keun cenah. Hayo ku puji Bu Neng, Bu Fitri ku kawarseno. Oh. Aina teh keur manyen baju osis. Mun. Sabar hiji. 40 potong. 40? Potong. Potong ka bagian paroyek. Proyek. Heeh. 40 potong. Di mana? Di SMP. Ah, sabaraha hijina? 40.000. Tuh, Pak Purwanto bere si bang iya tukang jahit na. Tapi lempeng bajuna tenyengsol. 45 sarang rapen iyo. Iya rapen iyo. Atribut no namin. Oh atribut. Atribut mah tong disebut kenaplok di nuk. Atribut kan nula. SNS atribut. Pokoknya gitu. Ya. Jadi sip tenang-tenang. Ayo. Nah, nges. Nah, F. Ini lah bisa uang iyo. Nah. Itu jadi eta jadi 6 juta teh jeung naon duit. Kanggo modal ngademelan lomari. Iya. Saya kaputan tabuk tanon. Ngademel lomari terus sesana kaputan tabuk tanon ka kebonkeun. Tabuk tanon. Nanti tanon teh pupuk kanang teh doma. Aing mah dekare gadeng atuh tabuk tanon, tabuk tanon. Kenapa teh doma matu tabuk? Doma na boga teh. Tuh domanya. Lamun boga doma, kayu jeung ngajahit beunghar pisan. Ya betul, impong hujan jeung kayu. Tapi kapur mah mah dama. Kayu ayeuna geus entong lah geus doma mah jangan sejen we. Sejen sarakah deui mah. Hooh. Sarakah deui. Ari Jang. Ari mana? Masih muda, milenial. Urang mana ya? Lain anak ka Heri lain. Bisa anak kiri tinung ora. Mana itu ya mulai ya boy. Nah. Oh. Paku budak sinang pidato. Oh, paku angkat. Ah. Oh, oh. Assalamualaikum lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ah. Sangaran. Beja. Beja. Imah mana? Wanayasa. Wanayasa mana mana? Wana yasana di mana? Kisah naon? Di... Si legok barong. Oh legok barong? Legok barong mah legok barong sejauh-jauh ke wana yasa. Legok barong mah eta dirinya. Nges, sekolah. Cicing, sekolah tuh. Sekolah. Ayo narek kan? Ya, jang. Sebutkan. Ya, dengekan. Sebutkan 10 tangkal nu aya di Wanayasa dikira pedes. Tangkal manggu. Terus? Tangkal cengkeh. Heeh. Aisyah teu apa? Tangkal jambu. Tangkal jambu terus? Tangkal lengkeng. Heeh. Aya lengkeng di dieu. Iya. Terus? Tangkal salak. Oh, oh, terus? Tangkal sawo. Heeh.
Ini saya buktiin ke Pak Dirjen, anak-anak saya itu hampir nggak hafal. Apa? Terus. Kenapa saya coba deh? Anggur. Anggur merambat, lain tangkal. Tangkal mah jati. Anggur merambat terus. Tangkal. Jeli. Oh, si jeli, jeli. Tangkal rambutan. Oh, nges. Nah. Bapak gawe naon di mah, Bapak? Di gawe. Ka sawah, ka kebon, ngojek. Jadi pegawai negeri, tentara, polisi, dokter, insinyur. Pabrik. Di pabrik, pabrik mana? Pabrik aja, eng. Pabrik? Pabrik naon? Eng. Aja eng itu pabrik naonnya? Pabrik pucuk. Oh, teh. Di gawe di pabrik aja eng. Eta yuk, PMA Cina ngestepi kadi yuk. Usaha ngelupidang ente, karena PT aja eng. Di Cina teteh. Nah, ges, ya. Ges, mana sok ngeting ente, Tara? Asok. Sok kasawah, Tara? Tara. Kakebon? Tara. Tara. Ulin? Asok. Main HP? Asok. Asok. Ngomotoran? Tara. Tara. Main HP asok? Asok. Lamun hayang daging hakan HP ngeunah henteu? Melak pare di nu HP bisa teu? Nyiduh cai enteh di nu HP bisa teu? Kudu kumaha? Usaha. Nyo HP wae bisa bisa hirup beunghar mah. Moal. Nek milih dipangmeulikeun HP anyar dipangmeulikeun doma ku aing. Mana yang sepenuh HP? Tapi mau bisa melakpare di nu HP, mau bisa boga duit di nu HP, mau bisa boga daging di nu HP, bener tak? Mau bisa minum teh di nu HP, hah? Hah? Mau bisa melakpare di nu HP? Aina pilih dua, pilih HP atau doma. Doma. Wah. Oh. Bere domba opat bikang jang hiji. Benar tak? Benar. Siap? Siap. Dan diangon ma? Arek. Kemana ngangona? Oh benar. Ayana di bere jangan nyen kandangna 1.5 juta. Ayo. Beres. Beres. Nah. Beres. Beres. Sip. Oh. Sip. Sip. Oh. Bejalan kabe. Hei, bapak turun kabe. Dikasih kabe. Hei, bapak turun kabe. Dengarkan usia. Dengarkan usia. Tong main HP wae. Tong main HP wae. Tong pemotoran wae. Tong pemotoran wae. Turutan aing ye, tebak dadana. Turutan aing ye. Turutan aing ye. Minggu doma. Minggu doma. Opat bikang. Opat bikang. Jalunak wae. Oke. Sip. Ayo. Petani milenial, iya petani kolotnial. Jadi aya generasi na dimotivasi. Jadi Pak Dirjen, ini kan saya nggak mau ngambil pola kelompok dalam bantuan itu rata-rata nggak sukses. Tapi hasil keliling ketemu orang dimotivasi kasih bantuan, saya sudah hampir punya lebih dari 1.500 anak seperti ini yang sudah berhasil di bidang peternakan. Jadi di seluruh Jawa Barat tuh ada itu ya. Oke? Oke. Jadi mana yang mau main HP deh? Sumpah. Sumpah. Ya. Ngomong ke Pak Kades. Pak Kades. Kades. Kurang. Kurang. Mau main HP deui. Mau main HP deui. Tapi Pak Kades. Tapi Pak Kades. Ulah HP-an wae. Ulah HP-an wae. Amun batur keur ngomong. Amun batur keur ngomong. Tong nyaho HP. Tong nyaho HP. Teu jadi contoh. Jadi contoh. Contoh aing ye. Contoh aing ye. Minggu doma. Minggu doma. Teu nyaho HP. Ayana HP datang ka imah barangkeun kawalungan. Selamat tinggal kebodohan, selamat tinggal ketertinggalan, selamat datang kemajuan. Aku anak desa jadi menteri suatu saat. Oh, contoh dari yuk. Oh,
Selamat tinggal kebodohan. Ya HP kemana bandingkan? Gulungan hape urang. Cokot. Ya, nah. Nah, cokot, tinggi deh. Wah. Nah, aja tuh dibikin lagi hape lupang butut, mbak. Kan, 200.000 WN, udah ngingin, mbak. Ayo, wah. Oh, baterainya harus merah. Beli dari WN, 300, coba lah. Beres. Baik ibu, itu yang harus dilakukan. Saya kasih tahu kalau ingin maju itu lakukan. Kalau tidak, saya kasih tahu kalau tidak nanti yang nanam cabai di situ orang Cina, nanti yang nanam manggis di situ orang Itali atau orang Korea, nanti yang nanam di situ orang Singapura atau orang Malaysia, nanti yang punya tempat di situ orang-orang dari Arab. Kita penonton di negeri sendiri. Rubah diri, bangun bangsa sejak kecil. Jangan banyak bicara, buatlah karya yang lebih nyata. Atur nuhun, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Selamat tinggal. Hormat. Tukang manggis, tukang kayu, tukang jahit. Lamun hayang hirup manis, gancang panggul kayu, jahit. Salan aja rotong di Sunda di sisi jalan. Ngewang ngeganggu pariwisata. Terima kasih Kak Dani Mulyadi. Selanjutnya